Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun nami abdi Rizky Dasi Pertiwi bade nyaritakeun tentang legenda Gunung Tangkuban Parahu. Dina hiji mangsa dicaritakeun aya sahiji putri raja di Jawa Barat ngaranna Dayang Sumbi. Dayang Sumbi boga anak lalaki nu kasep ngaranna Sangkuriang. Sangkuriang karesepna ngaburu sasatoan di leuweung. Sangkuriang dibaturan ku hiji anjing nu ngaranna Tumang. Anjing eta lain sawajar anjing nu sebenarnya anjing eta titisan dewa nu mangrupa bapana Sangkuriang. Dina hiji poe Sangkuriang jeung Tumang mangkat ka hiji leuweung. Nah kunaon pas Sangkuriang nitah si Tumang ngudag buruan ka leuweung. Si Tumang embungan nuturkeun ka hayang Sangkuriang. Nah akhirnya si Tumang diusir ka jero hutan ku Sangkuriang. Saentos Sangkuriang balik deui ka istana, Sangkuriang nyaritakeun kajadian eta ka indungna nyaeta Dayang Sumbi. Sakitu ti abdi